والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله دعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضاته وثوابه وقربه kurang walhasil anginku genep perkara hiji kacer lasanana pekunaken saenya kudu luhur semangatna sabar jeung apik akhlakna kudu tekun diajarna jeung kudu cukup bekalna guru nu bener ahlina waktuna ge kudu lila santri teh neruskeun tugas ambi mumpung jumenang guruna kudu hasil sadayana ila hadratin Nabiul Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila hadrati jami musannifil kutub khususan hadrati Sayyidina ila ta'ala asakan wa hadrati Sabil Abbas al-Mursi wa ila hadrati jami Sabdullah Mubarak bin Muhammad wa ila hadrati Sayyidina Malik al-Fiyah wa ila hadrati Sayyidina wa khususan ila ruhi Sayyidina Marabina Sayyidina Jena bin Bajul Asab radiyallahu nafa'una wa nafa'uni bi'ulumihim sayyulillahi lahumul fatihah a'udhu billahi minas syaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain amin Allahumma iftah lana bi futuhil 'arifin Allahumma iftah lana bi futuhil 'arifin Allahumma iftah lana bi futuhil 'arifin birahmatika ya arhamar rahimin. Wali mana juz duana? Layakun talabuka. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Layakun aja ono apa talabuka pamurih sira atawa doa sira iku tasabbuban dadi sabab ilal altai maring paweweh minhu saking dat Allah lamun kitu teh bayakil lumangka kidik apa pahmuka pemahaman sira anhu saking dat Allah tapi wal yakun lan becik ana apa talabuka pamurih sira iku li idharil ubudiyati tetap kedua ngadohiraken pangkat keabidan atau pangkat kehambaan
wa qiyaman lan ngadegaken bihuquqir rububiyyati kalawan pira-pira hak kang bangsa kapangeranan. Kaifa yakunu buale kaya apa talabuka pamurih sira Allahiku kang anyar iku sababan dari sabab fi ataihi ing dalem paweweh Allah as-sabiki kang dingin. Jalla agung apa hukmul ajali hukum ajali nyatane hukum Allah ayam doba ing yenta narima set iya kena kaya dimajuhulkan ayun doba ing yenta den sendeaken iya hukmul ajal ilal ilali maring piro-piro illat atau piro-piro sabab inayatuhu utawi pertolongane Allah wika ing sira iku lali sain ora nono karena saban-saban sawiji min ka saking sira wa ina kuntalan iku pun di ono sira iku hina wajahat ing dalam mangsa menghadap iya aya nalima menghadap ka ing sira apa inayatuhu pertolongan Allah wa qabalat lan narima ka ing sira apa riayatuhu perlindungan Allah lam yakun aranono fi ajalihi ing dalam katang Tuhan Allah apa ikhlasu amalin ucule saking rereged piro-piro amal atau ikhlase piro-piro amal wala wujudu ahwalin lan ora apa tinemune piro-piro tingkah bal balik dalam yakun ora nono huna kaing dalam kene-kene ieu ajali illa bal balik dalam yakun oranono iku hunaka ing dalam kene-kene ajali illa makhdul ibdoli angin opo murnine padol Allah wa adimun nawali lan maha agunge paweweh Allah alima annal ibadah sok diangsela rugotna coba ngantos nusandes leles Bismillahirrahmanirrahim. Lebat ayeuna masuk sekarang
pada hikmah nomor ke-167. Sebenarnya hikmah ini ada di bab 1. Jadi irtibatnya, hubungannya ada di juz 1 mengenai doa kita. Allah di dalam surat Ghafir ayat 60 berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Bahwa Allah memerintahkan kepada kita agar kita mau berdoa. Wad'u di situ fiilnya fiil amar. Cek tukang ngaji mah di mana-mana fiil amar yadullu lil wujub, menunjukkan pada perkara yang wajib kita kerjakan. Dan Allah astajib lakum, ketika kita diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berdoa, Allah pun menjamin pada kita bahwa doa kita akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi di dalam hikmah yang di juz 1 ada kaid, fil waqtil ladzi yuridu la fil waqtil ladzi turidu. Ijabahnya kita itu diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berdoa. Dan Allah menjamin apabila doa kita sesuai dengan syarat ijabah. Di dalam ibadah itu kan ada i'tidad, ada nufud, ada syarat rukun, ada syarat ijabah. Saat ngomong syarat rukun berarti hubunganana jeung fikih. Tapi ketika ngomong ijabah berarti hubungannya dengan tasawuf. Kenapa? Karena saat ibadah kita tanpa disertai dengan keikhlasan, maka ibadah tersebut akan dilemparkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada muka kita. Jadi intinya kudu ikhlas. Tadi Allah menyuruh pada kita bahwa kita harus berdoa. Dan Allah pun menjamin ketika kita berdoa dengan syarat rukunnya kita lakukan, syarat ijabahnya pun kita kerjakan, maka doa kita akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi fil waqtil ladzi yuridu la fil waqtil ladzi turi. Masalah waktu Allah mengatur. Jadi masalah waktu ijabah kita jangan ngatur sendiri, serahkan pada Allah. Dan fima yuridu la fima turidu, dan bentuk ijabahnya pun Allah yang bisa saja kita minta A tapi Allah memberikan B. Itu di dalam doa. Nah, di sini masih hampir sama dengan yang tadi. Tetapi di dalam ilmu tauhid bahwa manusia itu mengalami 4 fase alam. Yang pertama adalah yang sudah kita alami, yaitu alam arwah atau alam ruh, atau di sini alam ajali. Yang kedua, alam apa yang kita lewati, yaitu alam rahim, di dalam kandungan ibu. Yang ketiga adalah alam dunia yang kita sekarang berada. Terus yang terakhir adalah alam akhirat. Di situ dijelaskan dari mulai alam kubur. Nah, alam yang 3 yaitu alam arwah, alam naon, alam rahim, alam. Jadi kalau ngaji kata pengersa uwa dulu jangan cingho, non cingho.
cicing bari boloho mengahulang, jangan. Tapi harus gimana? Harus komunikatif. Ulah repeh we ngadengikeun, jangan. Tapi kita harus komunikatif dan atraktif. Di aya bawaeuna balik teh. Balikan deh tadi kenalan tadi teh bahwa alam teh, alam yang kita alami itu ada 4 fase. Pertama alam arwah, kedua alam, ketiga alam, keempat alam. Nah, dari keempat alam tersebut dibagi 2. Ada yang menjadi tanggungan Allah 100% ditanggung ku Gusti Allah, dan ada yang menjadi tanggungan kita. Mana alam-alam yang menjadi tanggungan Allah? Yang pertama alam arwah. Alam arwah itu sudah menjadi tanggungan Allah. Di dalam alam arwah, alam ajali, baik buruk, benghar, miskin, pinter, bodoh, boga salaki, boga pemajikan, jomblo, itu harus ditentukan di alam Jadi sudah ada ketentuan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ada alam rahim. Alam rahim pun sama menjadi tanggungan Allah. Yang ketiga alam dunia. Alam dunia pun sama menjadi tanggungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan alam yang keempat yaitu alam akhirat itu menjadi tanggungan kita. Baik buruknya kita di akhirat, bahagia dan celakanya kita di akhirat tergantung pada alam yang ketiga yaitu alam dunia. Jadi ketika kita berdoa itu ulah diatur oleh Allah Subhanahu, sudah ada di alam ajalina, di alam arwahna, bahwa si anu, si A, japoe anu, jam anu bakal ngadoa gitu. Jadi sudah ada dari alam ajalina, dari alam arwahnya. Kan kalau manusia hukum alam itu ada sebab akibat. Tetapi kalau hukum Allah itu hak prerogatif Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka lihat di sini, layakun jangan sampai terjadi naon tolabuka permintaanmu, doamu, tasabbuban jadi sebab ilal atoi terhadap pemberian minhu dari Allah Subhanahu. Jadi jangan sampai kita punya anggapan kita bisa ini, bisa itu, punya ini, punya itu adalah hasil doa dari kita. Coba baca liar, kumaha make liar. Gini kan tadi kan bahwa Allah itu menyuruh kita untuk berdoa, dan Allah menjamin bahwa doa kita akan diijabah. Sedangkan di sini dijelaskan jangan sampai kita punya anggapan bahwa Allah memberi kita sesuatu itu hasil dari doa kita. Jadi mau anggapan gitu. Kenapa? Akan jelaskan deh. Kenapa kita jangan punya anggapan seperti itu? Karena ketika kita punya anggapan bahwa segala sesuatu yang menimpa diri kita itu, baik buruknya, bahagia celakanya, itu hasil dari doa kita, hasil dari permintaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, fayakillu, maka sedikit opopah muka pemahamanmu anhu dari Allah. Lamun maneh boga anggapan bahwa
hirup namane, bahagia namane, gelis namane, kasep namane teh kusabab hasil pamenta maneh ka Gusti Allah, hasil doa kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Berarti pemahaman orang tentang dat Allah teh masih kene saeutik. Sebab apa? Sebab dat Allah itu, takdir Allah itu tidak bergantung pada doa. Dan memeh ngadu age urang geus aya ketentuan ti alam ajali. Pan urang teh ngadu doa, misalnya kita itu berdoa meminta sesuatu. Nah, kita berdoa pun itu sudah ada ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan ketentuan Allah Subhanahu wa taala itu lebih dulu daripada doa Jadi bagaimana ye nu anyar bisa ngarubah nu geus ditangtukeun. Tegas aya ketentuanana. Tah, lamun orang boga anggapan orang teh bisa kieu, bisa anu punya ini, punya itu teh hasil doa kita, hasil permintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, berarti pemahaman kita tentang zat Allah itu masih kecil. Tapi kumaha atuh? Pan urang tadi teh dititah ngadoa, tapi kita jangan punya anggapan bahwa segala sesuatu yang terjadi pada doa pada diri kita itu hasil dari doa kita. Kumaha tuh carana? Wal yakun talabuka liidharil ubudiyah. Tetapi jadikan doa urang teh pamenta urang ka Gusti Allah teh pikeun ngadohirkeun kahambaan urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah menyuruh kita berdoa itu supaya orang sadar, supaya orang apal bahwa orang mah hamba, sedangkan Allah mah nyaeta ma'bud nu diibadahan. Pikeun ngadohikeun bahwa orang mah hamba nurut kumaha Gusti Allah Subhanahu. Ku Gusti Allah tidak ngadoa. Ku Gusti Allah tidak sholat. Ku Gusti Allah tidak puasa. Tah, si puasa, si sholat, si doa tadi ulah dihubungkan jeung pamere Allah Subhanahu wa taala ka diri da pamere Allah Subhanahu wa taala ka diri urang geus ditentukeun ti ajali. Pan beda Pak. Ari jelema mah disebut teh bager, bahasa Sunda mah berehan. Berehan bahasa Indonesia naon? Dermawan, bener. Jelema mah ada istilah dermawan. Jelema mah dermawan teh berehan teh di mana-mana dipenta. Jud disebutna. Tapi Allah mah sifat Allah mah lain jud. Asupun kana wajan fa'alun al-jawad. Ari jelema mah tadi mere teh kudu dipenta. Heula. Amun pejabat, ieu. Pejabat barang bere. Biasana lamun urang ngirimkeun proposal atawa lamun keur aya butuh suara karak barang bere. Ai Allah mah naon butuhna ka urang atuh. Maka Allah mah sifatna al-jawad. Nah, disebut al-jawad an-nawal qabla su'al. Allah mah merekna samemeh dipenta. Jadi Allah itu memberi sebelum kita sedangkan manusia mau memberi apabila sudah dipinta. Sedangkan Allah itu memberi tanpa harus dipinta. Tapakuran dina diri orang. Allah nyiptakeun rambut, Allah nyiptakeun halis, Allah nyiptakeun irung pangamung, mata jeung sajabana. Nah, orang pernah mentah henteu. Tapi Allah mah jawad mere teh tanpa sabab naon? Sabab Allah leuwih apal, maha apal kana sakabeh perkara anu dibutuhkeun ku urang.
Jadi tujuan urang ngadoa teh hiji kusabab ngalaksanakeun parentah Allah Subhanahu wa ta'ala. Nomor kedua ngadohirkeun ngabuktikeun bahwa urang mah hamba Allah. Ari hamba mah kumaha nu jadi sayyid. Nah, mandina pikih geuning aya anu ngajelaskeun tentang hamba sahaya, aya abid dekin, terus engke lamun amat teh mah aya amat umi walad, aya abid mudabbar, aya abid mukatab jeung sajabana. Eta rek abid dekin, mukatab, mudabbar atawa umi walad kumaha nu jadi sayyid. Eta lamun pantar jelema, komodi lamun urang pantar urang dibandingkeun jeung Gusti Allah Subhanahu. Jadi doa teh lain keur ngatur Gusti. Jadi kita berdoa itu bukan untuk mengatur Tuhan supaya Gusti ngaijabah kana ieu kana ieu. Da katang Tuhan urang geus ditentukeun ku Gusti Allah ajali. Dan jangan juga atuh ari kitu mah sabab hirup urang teh bagya cilakana genah ripuna geus ditentukeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kitu mah geus tong menta tong ngadoa ka Gusti Allah Subhanahu salah deui. Naon sababna? Sabab nalika urang teu daek ngadoa ka Gusti Allah berarti urang ngalanggar hiji parentah Allah Subhanahu wa taala nu sesuai dina Al-Qur'an, ud'uni astajib lakum. Kedah we urang kudu ngadoa. Tapi urang ulah boga kayakinan ye hasilna anu teh sabab doa urang. Jadi doa mah wajib urang ngadoa menta ka Gusti Allah ngeun kade pemahaman anu salah. Wa qiyaman tah urang ngadoa teh tujuanna naon? Wa qiyaman jeung ngadegeun membuktikan bihuquqir rububiyyati kana hak-hakna kapangeranan hak-hakna ketuhanan bahwa Allah teh wajib diibadahan. Maka urang ibadah ke Gusti Allah salah sahijina nyaeta ku bentuk ngadoa. Sabab ngadoa teh parentah Allah Subhanahu wa taala supaya urang ngawaro. Jadi tujuan ngadoa teh lain ngatur Gusti, tapi hiji nunjukkeun ngabuktikeun bahwa urang mah hamba Allah anu ma'bud nu wajib diibadahan. Hiji. Nomor kedua pikeun naon? Pikeun ngalaksanakeun nyumponan membuktikan karena hak-hakna Allah Subhanahu wa ta'ala. Sabab Allah sebagai ma'bud wajib diibadahan, maka orang wajib salah satu bentuk ibadahna nyaeta ngadoa. Jadi ngadoa teh perlu sabab ngadoa teh salah sahiji bentuk ijabah. Mata tapi kaya riadoh teh apa eta teh supaya naon? Supaya gancang hasil. Tapi ingat tujuanana lain ngatur Allah. Eta jadi ulah tepika urang ngadoa teh jangan sampai saat kita berdoa kita ngatur Allah Subhanahu wa taala. Justru kita berdoa itu membuktikan bahwa kita itu hamba dan Allah itu ma'bud yang harus kita ibadahi. Salajengna mana? Kaifa yakunu bagaimana bisa buka permintaanmu Allahiku yang baru ngadoa nage ayeuna kakarak di dunya eta sabab bandar jadi sabab fi atau ihi dari pemberian Allah as-sabiki yang telah lalu. Jadi rekumaha bisa pamenta urang nu'a yeuna jadi sabab naon pamare Allah nu geus ditangtukeun naon ti zaman
ajali. Jadi barat kieu Pak. Pan urang tadi teh kahirupan urang teh, kehidupan kita itu baik buruknya itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahagianya, susahnya kita sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus Allah nitah ngadoa ka urang. Tah doa teh lain yang ngarubah katangtuan Allah, tapi doa mah ngan saukur pembuktian penghambaan urang ka Gusti Allah. Da katangtuan Allah Subhanahu wa taala geus ditentukeun ti alam arwah. Ai kitu cek Bapak teh geus atuh teu kudu ngadoa, teu kudu capek-capek, teu kudu usaha. Ketika Bapak punya anggapan teu kudu salat misalkeun, teu kudu ngadoa, teu kudu usaha, da tadi bagya cilakana jelema teh beunghar teu beungharna geus aya katangtuan ku Gusti Allah. Lamun Bapak punya anggapan seperti itu, jika kita punya anggapan seperti itu, maka di dalam kitab Minhajul Abidin Imam Ghazali menjelaskan bahwa ada 7 perangkat setan. Jadi berapa? Ada 7 perangkap setan. Kan awaik di dalam kitab Minhaj, awaik halangan-halangan, rintangan-rintangan nu ngahalangan urang kana ibadah teh aya 3. Intina ada 3. Yang pertama adalah ad-dunya. Dunia. Jangan salah persepsi Pak. Yang disebut dunia itu bukan harta, bukan. Lain mobil mewah, lain gedong sigrong, lain pamajikan geus, lain. Disebut dunia mah mazada ala qadoi syar'iyyati. Segala sesuatu yang melebihi kebutuhan kita untuk memenuhi tuntutan agama, tuntutan syara. Jadi ketika Bapak misalkan kaya segala boga, tapi lamun digunakan karena ibadah, dipakai jihad di jalan Allah, lain dunia itu. Nomor kedua yang menghalangi ibadah kita itu adalah sesama manusia. Jadi pada jelema ge loba nu halangan ka urang kana ibadah. Bukan 3 tadi, ada 4. Terus yang ketiga adalah setan. Yang keempat adalah hawa nafsu. Jadi awaik, rintangan-rintangan, hambatan-hambatan yang mencegah kita, menggoda kita agar kita lalai dari Allah, kedul ibadah, ada 4. Yang pertama adalah ad-dunya wa ma fiha. Yang kedua adalah sesama manusia. Yang ketiga adalah setan. Yang keempat adalah hawa nafsu. Dan yang terbesar terkuat adalah hawa nafsu. Kenapa hawa nafsu terberat lain setan? Sebab hawa nafsu itu timbulnya dalam diri kita, ayakna dina diri urang. Sedangkan kebiasaan kita Pak, saat sesuatu itu timbul keluarnya dari kita, kadang yang jelek pun dianggap baik, yang buruk pun dianggap baik. Jadi ainu keluar tina diri urang mah Pak, terkadang nu goreng oge sok dianggap halus, yang bau pun dianggap wangi. Coba Bapak wanita dina TikTok geuning laguna anu dicoelkeun teh gitu kana kelek di amuan. Bapak wanita ngamuan kelek batur, wanita coba lamun kelek sorangan. Padahal Pak ngeun ku sabab kaluar nati sorangan jadi seungit we. Bapak pernah teu mewak hitut batur hitut lain keula gitu wakeula tewak hitut ku Bapak amuan pernah tuh gitu, tapi mewak hitut sorangan pernah tuh sok diamuan
padahal itu bau teu naon sababna datangna ti tah sedangkan ai nafsu aya dina diri urang terkadang nu goreng oge sok dianggap alus aya kelahna nafsu maka nafsu ku Imam Ghazali disimpan dina urutan terakhir sabab panggede-gedena pan hadis Rasul geuning apa jelas sahih bahwa ketika Ramadan setan itu dibeleng di penjara, dibebas tugaskan setan itu. Sekarang buktikan ayeuna jelema nu ngaku Islam. Agama apakah kita bisa menjamin hari ini semua orang yang mengaku agama Islam itu puasa? Bisa teu? Henteu, padahal teh digoda ku sebenarnya setan dibebas tugaskan ku Gusti. Sabab lain setan nu ngaganggu nanaon? Nafsu. Cek setan masih mengenah we salah gorengan segala dosa disalahkan ke aing padahal lain ku aing siapa geus kuat bakat eta gitu geus resep ulah makan nyalahkeun setan padahal cek setan teh aing mah teu ngaganggu maneh nu hidang sorangan eta ayeuna bulan puasa pembuktian. Nah tadi bahwa tadi awaik dari 4 itu adalah salah satunya adalah setan. Kenapa tadi saya masuk ke sini? Karena tadi tuh mana tadi teh? Mana? Kaifa yakunu talabuka allahiku sababan fi atau hisabiki. Bagaimana mungkin bisa permintaan kita sekarang di dunia ini jadi sebab ada pemberian Allah di zaman aja. Jirek kumaha ayeuna tuh urang bisa anu teh eta teh jadi sabab karena pemberian Allah ka urang da pemberian Allah ka urang geus ditentukeun ti alam aja kade ulah salah persepsi tadi teh atuh ari kitu mah kita enggak usah capek-capek berdoa enggak usah capek-capek ibadah da baik burukna kita bahagia sengsaranya kita sudah ditentukan di alam ajali asup karena naon tadi perangkap setan nalika ngaganggu jelema aya 7 jurus. Jadi ketika setan itu menghalangi ibadah kita itu ngaganggu kita itu menggunakan 7 jurus. Jurus kahiji nyaeta an-nahyu. Ya, jurus pertama adalah an-nahyu. Apa itu an-nahyu? Ngalarang, mencegah. Misalkan as-salatu khairum minan naum. Kada ulah di mana di salat leuwih alus tibatan sare. Ulah salah deui pangamanaan. Sabab eta as-salatu khairum alut abdil bisa oge dibandingkeun lamun sabanding nu dibandingkeunana. Contoh salatul jamaati khairum min salatil faddi bisab'i isrina darajah. Salat berjamaah leuwih alus tibatan salat sorangan. Sabarang bulanna nyata 27. Jadi antara pembanding nu dibandingkeun jeung ngabandingkeun kudu akur. Jadi kudu apple to apple. Salat jeung salat ulah tadi teh as-salatu khairum minan naum. Lamun di mana salat leuwih alus tibatan sare sedangkan ari sare dina waktu salat alus goreng maka maknana ulah salat leuwih alus tibatan sare sabab lamun di mana salat leuwih alus tibatan sare nyemening kene sare Pak da sare oge alus ngeun dibandingkeun jeung salat jadi kurang alus tapi geus we salat teh alus ulah leuwih alus sabab lamun urang salat leuwih alus tibatan sare berarti sare ge alus jelema loba milih
sare. Tadi as-salatu khairum minan naum, salat teh alus daripada sare. Berarti lamun ngomongna salat alus tibatan sare, maka sare alus goreng. Tapi lamun salat leuwih alus tibatan sare, maka sare ge alus. Jadi salat alus tibatan sare, berarti sare goreng patut. Nu kuduna urang kudang subuh teh ieu mah ceuk setan, alah sia teh kakarak as-salatu khairum minan naum, engke we salat mah. Atau misalkan tong salat maneh teh tong salat subuh naon sababna da isukan oge papangih deui. Benar papangih deui. Cek setan dari as-salatu khairum minan naum, salat alus tibatan sare, jadi sare goreng. Cek setan geus tong kudu salat subuh teh isukan oge papangih deui maneh jeung subuh tinggal salat. Coba ku ajakan setan, ku tipuan setan nu kahiji bil annahyu, loba teu jelema nu teu salat subuh, loba teu geus eleh tah ku jurus kahiji geus eleh jelema. Maka di mana-mana kumaha jelema nu eling setan siapa ngalarang aing ngalarang salat, sedangkan salatnya parentah Allah Subhanahu wa ta'ala. Rek salat we moal ngawaro ka maneh naon sababna? Sabab maneh madawan Allah ge aduwwum mubin, musuh anu jelas. Munya kaula rek nurut ka musuh tadi maneh nitana ulah arek kaulah arek salat, maka di mana-mana jelema bisa ngelehkeun tadi tipu daya muslihat setan nomor kahiji, maka manehana ngalaksanakeun ka masjid salat. Waduh ceuk setan teh euy gagal ye perangkap kahiji gagal, buktina eta jelema salat subuh. Asup setan kena perangkap jurus nomor kadua naon? At-taswif. Naon at-taswif teh? Nyata ngengkengeng sesuai dina hikam yang dihanap ihalatul a'mali ala wujudil firogi min ru'unatin. Nomor kedua nyata at-taswif ngengkengeng. Jadi as-salatu khairum minan naum, cek nu sare teh kakarak as-salatu khairum minan naum, can beres adana ge geus beres adan la ilaha nanti la ilaha illallah kakarak beres adan encan qomat geus qomat kakarak qomat dalila keneh waktu subuh mah bijil mataharina ge jam 6 engkewe satengah genep. Maka jelema nu model kitu salamet tina perangkap setan nu nomor hiji, tapi teu salamet dina perangkap setan nu nomor kadua nyeta ngengkengeng nelat sok sanajan sama Pak, sok sanajan di akhir aitan urang ngomong tasawuf Pak. Ketika ngomong tasawuf lain kan ukur logika bener salah lain Pak, lain kan ukur etika baik buruk, tapi udah dipakai kurang estetika pantes teu pantesna layak teu layakna. Coba ketika Bapak mendapat undangan dari pemimpin kita jadwalnya jam 7 pagi sudah ada di kantor, Bapak siap-siapnya itu jam sabaraha? Di jam 5, di jam 4 geus mani, kumaha pentingna geus eta mah adus, geus mani, geus seungit. Jam 6 teh geus berangkat urang. Sabab naon?
sabab dina perintahna jam 7 sedangkan ari salat perintah saha ajakan saha ajakan Gusti Allah. Kira-kira pantas teu lamun urang telat? Pantas teu? Henteu. Maka ketika kita ngahir waktu salat nama sah ngeun eta teu sesuai jeung estetika, teu layak cek basa Sunda mah teu gableg ka era teh. Ku aing dipanggil jam 12 duhur treng sia mah datangna jam 2. Ku aing dipanggil setengah 5 datangna jam 6 sia mah. Mun cek Gusti teh kitu lamun pantes bahasana mah. Ku aing dipanggil jam 15 menit asar sia mah jam 5 karak salat. Ku aing jam 6 kurang 2 menit diajak salat maghrib, jam 7 kurang 5 menit karak salat sia mah. Kan gitu cek Gusti teh. Ketika kita ngahir waktu salat tah satu salatna asal sesuai syarat jeung rukun anjeun pantes teu? Pantes teu? Menang repeh euy. Pantes teu? Lain nunjuk kadinya kadi sarua ieu ge kitu. Ini ngaji lain abdi nuduh ka bapa ka ibu lain, tapi urang cek basa pangersawa mah urang non pajengut-jengut jeung anu gundul, ulang siri obatan jeung papada anu borok. Bapak borok abdi borok, oh ibu borok abdi ge borok, ngan ulang siri obatan sugan we ari silih mah saling mah cager duana. Jadi nomor kedua teh naon? Atas wib. Nomor kahiji anah. Yuk nomor kedua lulus ya duh nah haus. Nomor kasabianya nomor katilu jelema teh tuh sok sanajan tuh tadi diajak telat mung rek awal waktu berjamaah di masjid. Tadi dilarang ngalaksanakeun dititah engke ku setan, tapi manehna ngalaksanakeun awal waktu. Lamun dina salat teh mah komo di berjamaahkeun komo di masjid. Setan moal eleh geleng Mbak. Loba keneh jurusna. Ceuk setan bener euy sieu mah. Kelasna lain kelas kopral ieu mah. Minimal perwira mah. Oh, dilarang bisa kene diditah di akhir-akhir awal waktu naon deui nya cek setan mau gesek datang jurus nomor setan nomor kati naon ajalah naon ajalah teh gagancangan kurang asok ibadah gagancangan asok gede dina taraweh ini bea karep eta ngebutna ting video nanu digancangkeun ting emang gancang di urang ulah gancang menghakimi Bang eta salat gancang-gancang bisa wae videona memang digancangkeun 2 kali lipat atau 3 kali geus siga gancang ya baru urang kacang wah salat teh bener eda jatah saupna ulah gampang nyalahkeun batur. Terkadang orang tadi sholat teh jurus kahiji ulah ngalaksanakeun orang masih ngalaksanakeun jurus kedua diengke orang masih awal waktu tepat waktu nomor katilu orang awal waktu maka jurus nomor setan nomor katilu nanyeta lajalah gagancangan garanggu ifrot kurang mana ibadah mah kudu bainal ifrot wat tafrid gagancangan deing ulah terburu-buru jangan terlalu hati-hati jangan. Kenapa? Ketika kita terburu-buru berarti masuk perangkap setan nomor ketiga. Ketika kita terlalu hati-hati maka engke timbulna waswas sedangkan waswas minas syaiton kudu kumaha tuh bainal ifrot wat tafrid pertengahan we. Jadi gancang-gancang deing
ulah lambat teuing ulah. Jadi setan teh perangkap setan yang nomor ketiga adalah terburu-buru, tergesa-gesa. Maka loba jelema, banyak manusia yang terperangkap oleh perangkap setan yang nomor ketiga. Dia masih mau melaksanakan kewajibannya pun dilaksanakan tepat waktu, tetapi saat melaksanakan kewajiban dia tergesa-gesa. Terus cek setan teh geus teh da Gusti mah lautan hampura sok we nu penting maneh salat gancang salatna. Maka ketika kita berbuat kebaikan itu atau melaksanakan kewajiban dilaksanakan dengan tergesa-gesa, berarti masuk pada perangkap setan yang nomor ketiga. Bagaimana orang yang tahu dan bisa mengalahkan setan? Panaing teh rek naon, rek ibadah ka Gusti Allah. Manya kudu gagancangan asa era pan Allah teh pangeran nu wajib diibadah. Asa teu pantes lamun urang ibadah ka Gusti Allah garang gusu. Maka urang ibadahna naon antep tenang. Ketika manusia bisa melaksanakan perintah Allah, dilaksanakan tepat waktu, melaksanakannya dengan tertib, tenang, maka masuk pada perangkap setan. Kumaha cek setan? Itmamul a'mali linnas. Hei gae cek setan, sok maneh ngalaksanakeun salatna awal waktu berjamaah di masjid, laksanakeun anaku maneh tenang, tertib, khusyuk, khudu, sampurnakeun we ku maneh ibadah maneh teh ngeun linnasi, ngeun maneh nyampurnakeun ibadah, tenang dina waktu ngalaksanakeun salat, khusyuk dina ngalaksanakeun salat teh lain lillah tapi linnas. Setan hege sok ayeuna sing bener maneh salatna, sing tertib, sing tenang, sing khusyuk. Ngeun khusyuk maneh teh ulah karena Allah tapi linnas karena jala hayang disebut alus ku jelem bener pangersa eta manya ibadah teh meuni tenang, meuni khusyuk. Nah, buktina ieu lamun jelema nu kitu hayang ibadah teh hayang karena jelema nalika eueuh nu muji maka manehna moal ngalaksanakeun deui. Buktina cek jelema teh cek ajengan teh wah kaula mah ibadah teh lain karena jelema, kaula khusyuk dina salat teh lain karena jelema da jelema mah moal mere manfaat moal mere madarat rek karena Allah. Jadi ibadahna rek karena Allah. Wah cek setan ieu gagal deui. Nu kasabreji tah? Nomor ka-4. Maka cek setan ieu di mana-mana gagal nomor ka-4, maka setan ngaluarkeun jurus nomor ka-5 naon nyata al-ujub. Ujub teh ngarasa bahwa sakabeh ibadah kataatan nu dilaksanakeun kurang teh eta teh lain tina rahmat taufik fadl Allah tapi ngarasa ku dirina pribadi. Beda ge aya ria aya ujub mah jadi urang ibadah lain menang fadlna Allah, lain karena fadlna Allah, lain karena taufik Allah, lain karena hidayah Allah, tapi memang urang anu bisa. Seperti ayat kisah dina kitab Nasoihud Diniyah, umat kapungkur nu kirang langkung usiana 1000 tahun, menyebatkeun 1000 tahun. Tah
si eta Syekh nu usiana kirang langkung 1000 tahun manehanana ti mimiti baleg tepi ka maot teh cek bahasa orang mah kalau kata bahasa kita belum pernah dia melaksanakan satu maksiat pun. Jadi selama saat dia balik sampai dia meninggal terus-terusan ibadah Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika dia di mizan di padang mahsyar ditimbang amal ditanya oleh malaikat, "Hei Syekh, kamu kan di waktu di dunia itu ahli ibadah. Malah kamu belum pernah melaksanakan satu maksiat pun. Kamu selalu taat pada Allah Subhanahu wa taala. Saya tanya cek malaikat, kamu masuk surga itu mau karena fadl rahmat Allah Subhanahu wa taala apa masuk surga kamu itu ingin dimasukkan karena apa? Karena ibadah kamu yang lama itu." Maka kumaha cek si eta teh? Kata si Syekh, karena saya ahli ibadah maka saya mau dimasukkan surga itu oleh sebab ibadah saya. Jadi si eta si Syekh hayang diasupkeun ka surga teh lain ku sabab padolna Allah, kasih sayang Allah, Rahman Rahimna Allah Subhanahu wa taala, tapi hayang ku ladang amalna si eta Syekh. Maka cek malaikat, oke lah kalau gitu. Malaikat kita timbang ibadah kamu selama kurang lebih tadi 1000 tahun, jangan terlalu banyak-banyak ibadahnya. Kita bandingkan, kita timbang dengan satu saja nikmat Allah Subhanahu wa taala yang Allah berikan padamu. Apa? Kicep mata. Lain mata apa lain? Tapi kicep mata, kedip mata. Jadi ibadah kurang langkung 1000 tahun dibandingkan jeung hiji nikmat Allah nyata sakali ngicep mah ternyata pas ditimbang masih berat keneh nikmat ngicep sakali. Ngicep mata sakali tibatan ibadah kurang langkung 1000 tahun. Jadi moal mungkin urang jadi tong boronding urang mungkin urang bisa asup ka surga lamun nganalkeun amal ibadah naon sababna? Sabab loba pisan nikmat Allah nu geus dibikeun ka urang ge ku urang can syukuran. Sedengkeun ari nikmat teh di mana-mana urang menang nikmat salah sahiji carana nyaeta kudu syukuran. Maka cupar eta kewajiban lamun disyukur, lamun can disyukuran jeung ngicep mata ge can bisa lunas komodo jeung anu sejena. Nah, ketika tadi setan perangkap ka hiji nahyu lewat, terus taswib engke lewat, ajalah lewat, itmamul faraid atau itmamul a'mal linnas lewat, ujub da kaulah cek kata orang yang beribadah, kita itu beribadah bukan karena bukan karena kekuatan kita, bukan karena kemampuan kita, tapi semata-mata pada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ajar ikhlas. Maka asup setan karena perangkap nu nomor kagenep nyaeta Arya. Cek setan sok maneh ayeuna ibadah lamun salat mah sok maneh ayeuna salat sing bener salatna awal waktu berjamaah di masjid sampurnakeun maneh syarat rukunna, terus sok maneh diajar naon, diajar ikhlas. Cek setan kitan gitu diajar ikhlas, tong ngarasa adigung maneh diajar ikhlas we. Cek setan teh mata urang orang cek setan terus engke ge da lamun Allah nakdirkeun ibadah maneh kana kudu dikanyahokeun ku batur, engke ge batur pasti apal. Anak lamun batur apal maka maneh disebut ahli ibadah. Ngasupkeun kana ria.
ku setan ngajak dituturkeun sok pigawe awal waktu sampurnakeun ulah karena jelema ulah ngarasa mampu da eta teh padolna Allah Subhanahu wa taala sok we ibadah seunggah da engke suatu saat lamun Allah nakdirkeun kana maneh teh dikanyahokeun ku batur kana ibadah maneh teh dikanyahokeun ku batur engke ge batur apa leun maka maneh teh disebutna ahli ibadah maka didinya asupri lia ceuk jelema anu mampu karena perangkap nomor kasebiji kagak hageuna moal kaula mah pokona merek ikhlas karena Allah moal karena jelema ceuk setan asup kanu terakhir naon nu terakhir takdir ceuk setan sok sia ibadah karena Allah ikhlas tong ujub tong ria ngeun kudu inget salametna jelema bagya cilakana jelema ka surga ka neraka jelemana kumaha takdir Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika orang terperangkap oleh pedaya setan yang nomor terakhir maka leungit semangat ngalaksanakeun ibadah balik deui ka luhur dosa kitu muter tapi lamun mampu ngalawan setan memang bagya cilaka geus ditentukeun ku Gusti Allah tapi kaula kan teu noong ye kalau Lauhil Mahfuz kaula can apa kumaha kaula engke di akhirat teuing bagya teuing cilaka kumaha eta mah Allah nunang tukeun nu penting salila kaula di dunia kaula mah sebagai hamba maka kewajiban kaula ibadah ka Gusti Allah bagya cilaka kumaha Gusti Allah Subhanahu wa taala maka jeung bieu kaifa yakunu talabukal lahiku sababan fi itohisabiki rek kumaha bisa ngarubah pamenta urang nu anyar ayeuna sedengkeun katangtuan hirup urang geus ditangtukeun ti Lauhil Mahfuz. Tapi jangan salah persepsi, kita jangan punya anggapan urang teh teu kudu ngadoa, teu kudu menta ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sok sanajan urang boga keyakinan tadi teh pamenda teh moal bisa ngarubah kana takdir Allah, minimal urang ngalaksanakeun parentah Allah Subhanahu wa taala. Eta tujuanna. Urang mah tujuanna nyaeta urang mah hamba wajib nurut karena segala perintah Allah lain rek ngatur Allah Subhanahu wa taala. Salajengna mana jalla agung naon hukmul ajali hukum ajali atawa katangtuan Allah nu geus ditangtukeun di alam arwah ayun dopa kana disarandekeun ilali kana hukum sebab akibat ada di dunia makan aya sebab akibat non sababna sabab jelema makan aya simbiosis saling ketergantungan jadi orang lamun hirup sorangan bisa moal coba lamun Allah coba pada Gusti hayang teuing urang Indonesia teh beunghar kabeh ripuh Pak ketika semua orang Indonesia kaya semua bukan enak malah susah coba pada kumaha puguh genah sebab beunghar kabeh ketika kaya semua Pak misalkan orang Indonesia kaya semua aya tukang kuli moal aya nu jualan bensin moal jang naon jualan bensin da geus beunghar jang naon kuli da geus mata ribu ngahaja ku Gusti Allah teh ieu aya nu beunghar aya nu kurang beunghar aya nu miskin aya nu supaya naon supaya terjaga keseimbangan
Kudu aya supaya naon? Supaya aya simbiosis mutualisme nu saling menguntungkan. Di dunia mah kitu aya sebab akibat lamun papada jelema. Tapi lamun urang jeung Gusti Allah aya sebab akibat teu. Maka moal pan tadi ari jelema mah aya sebab akibat. Contoh misalkan si A bager teh ku sabab si B ge bager. Tuh si A dihukuman kasep teh ku sabab aya si B nu kurang kasep. Jadi aya hukum kasep teh ku sabab aya nu kurang kasep. Si Neng disebut geulis teh ku sabab aya nu kurang geulis. Sebab akibat aya nu disebut jangkung teh ku sabab aya jelema nu kurang jangkung. Ulah disebut penek disebut goreng bisi buli teh apa nama kitu teh buli teh disebut. Jadi kurang we. Oh, aya nu alus teh ku sabab aya nu kurang aya sebab akibat. Tapi nalika diri urang kahirupan urang dihubungkeun disarandekeun kana naon kana katangtuan Allah nu geus diatur di alam arwah, maka cek di dieu jalla hukmul ajali ayyun dopa ilal ilali. Sungguh agung ketetapan ajali yang tidak mungkin bisa disandarkan pada hukum sebab tadi gitu sepanjang di contohanana. Jadi orang asup ka surga teh kira-kira tapak amal orang lain, tapi kusabab rahmat fadlna Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi bagiana orang loh kusabab amal orang lain, tapi kusabab fadl rahmatna Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi ulah tepika lamun pada orang esok bahasa kieu. Kalau kita lamun orang teu kieu pasti moal kitu. Tuh, lamun orang teu gawe pasti orang moal boga duit. Lamun hayang boga duit pasti kudu gawe eta di dunia. Tapi nalika jeung Gusti Allah mah ulah diomongkeun kitu. Non sababna sabab engke kapayun aya bahwa rahmat Allah mere rahmat ka jelema teh mayasa ka jelema nu diharepkeun ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kumaha Gusti ngeun ke dijelaskeun deui inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Sanyanya rahmat Allah kasih sayang Allah teh deukeut ka jelema nu migawe kalusa. Asal nama rahmat Allah padahal Allah teh tuh rek dibikeun ka sahawa wae kumaha Gusti Allah. Dak dina Rahman Rahim teh kan rahmat Allah. Aya Rahman aya ngun ari bu beda dan jelema ge Pak. Nu kadinya heula. Kalau manusia itu nama sifat dengan afal kadang tidak sejalan. Aya punten namut nami. Aya nami Hasan. Aya teh jelema nami Hasan. Ari hartina Hasan teh naon? Alus. Tapi sifatna goreng patut hayu amek-amekan misalkan. Kira sesuai teh henteu pagaweana ngan hayo nyekek botol misalkan, tapi ngaranna Hasan. Jelema aya nu kitu. Tapi Allah mah antara asma sifat jeung apal wihdah tunggal sesuai seperti asma Allah teh nyaeta Rahman aya dina asmaul husna ar-Rahman. Maka
sifat rohmana Allah ku sifat rohma ku asma rohman Allah, maka Allah ngagaduhan si sifat nyata Allah mah mere nyukupan kasakabeh makhlukna di dunia, rek Islam rek kafir ku Allah dicukupan ku rohmana Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi Allah mah antara asma jeung sifat jeung af'al teh sesuai, tapi lamun jelema mah kadang sesuai kadang aya ngaran jelema soleh aya sifatna bangkawara pagaweanana boro-boro salat misalkan asok salat ke setahun 2 kali mana nyata Idul Adha jeung Idul Fitri engko ngaran soleh tah jelema mah bisa kitu nya ngacapruk kadinya ieu cek tadi bahwa hirupna urang teh geus ditangdukeun ku Gusti Allah. Tapi ulah boga anggapan sok sanajan hidup kita kebahagiaan kita itu telah ditentukan Allah subhanahu wa ta'ala, jangan kita berpikiran berarti kita tidak usah beramal amal ibadah ka Gusti Allah. Sabab naon tadi ulah boga anggapan bahwa ibadah orang teh bisa ngarubah katangtuan Allah, sabab cek dia katangtuan Allah nu aya di alam arwah moal mungkin bisa disarandekeun kana naon, kana hukum sebab akibat kumaha Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Nu penting urang mah ibadah terus ngomean di masalah engke riwutna bagia cilakana sanggakeun ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Salah jeung mana hidayatuhu eta terus di eta can inayatuhu ali pertolongan Allah fika kaan anjeun eta lalisain ngajelaskeun tadi we lalisain minka lain ku sabab sesuatu nu dilakukan ku urang. Jadi pertolongan Allah lain ku sabab amal urang da Allah mangagaduhan sifat Rahman. Jadi ku Rahman Allah rek jelema Islam kafir, Islam ke Islam taat, Islam fasik, Islam munafik, ku Rahman Allah subhanahu wa ta'ala dicukupi segala kabutuhana. Nah, ngeun jadi pertanyaan wa aina hina wajahatka inayatuhu, jeung di mana dan di manakah engkau ketika pertolongannya menghadapmu, wa qabalatka riayatuhu, dan penjagaannya mengarahkanmu. Tadi dengan salah satu sifat Allah yaitu Ar-Rahman, segala makhluk yang ada di muka bumi ini mendapat penjaminan hidup ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Cuman yang jadi pertanyaan, ketika datang pertolongan Allah subhanahu wa ta'ala, ketika datang penjagaan Allah subhanahu wa ta'ala, posisi orang ke di mana? Ketika misalkan pertolongan Allah datang ke orang, bari posisi orang kerajin ibadah ka Gusti Allah, kertaat ka Gusti Allah, berarti nu kitu disebutna rezeki atawa barokah atawa minan anugerah ti Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi sebaliknya lamun datang pertolongan Allah subhanahu wa ta'ala tapi urang dina kayaan ngabangkang ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala, maka eta hasilna lain anugerah tapi istidraj. Cek Gusti teh ya maneh pokona mah ku aing dijamin waktu di dunia rek ibadah teu ibadah ku aing maneh dijamin kehidupan di dunia menang rezeki ti kaula. Cek Gusti Allah.
sabab Allah ngagaduhan sifat Rahman. Tapi nu jadi pertanyaan, iya maneh posisinya rek di mana? Nalika datang pertolongan Allah, penjagaan Allah ka urang, posisi urang naha rek urang teh dina kayaan goreng ka Gusti Allah kedul ibadah, atawa nalika datang pertolongan Allah teh urang dina kayaan getol ibadah, rajin ibadah ka Gusti Allah, taat ka Gusti Allah. Jadi nu jadi pertanyaan anak posisi urangna, lamun posisi urang dina keur alus ka Gusti Allah, ibadah terus ka Gusti Allah, berarti sakabeh pemberian Allah teh eta teh jani anugerah pikeun urang. Tapi lamun pemberian Allah, penjagaan Allah datangna dina posisi urang keur goreng ka Gusti Allah, kedul ibadah tong boroning sunat wajib oke katoler-toler, berarti penjagaan Allah, pamere Allah teh lain jadi anugerah tapi jadi istidraj, panyungkun kau. Jadi pamere na bisuhtin, pan ridho teh aya ridon bigoiri suhtin, aya ridon bisuh. Ridho mah ridho seperti kolot ya Pak, kolot barang bere kabu budak, misalkan budakna aya dua, si A jeung si B, si A mah bager soleh ngawaro ka kolot, si B mah hese dititah hese ngaleuyed ka kolot teh, ngaranna kolot kasih A mere teh mere, kasih B mere, sebagai tanggung jawab sebagai orang tua. Tapi merek na kasih A jeung kasih B, sok sanajan sarua dibere, tapi sikap merek na si A kasih B sarua atau beda? Beda. Merek kasih A mah kusabab si A na bager soleh jeung doa, dihantar dengan doa. Tapi lamun kasih B lain dihantar ku doa, tapi dihantar ku caci maki, carekan heula memeh dibere teh. Tak Allah kayak gitu ka urang, sabab Allah nu nyiptakeun urang, berarti urang jadi tanggungan Allah subhanahu, urang geus pasti dirizkian ku Gusti Allah. Rek urang bager, rek urang goreng ka Gusti, maka kekewe ku Gusti mah sebagai pertanggungjawaban Gusti Allah, urang pasti dirizkian ku Gusti Allah. Ngeun posisi urang rek di mana rek nempatkeun. Nah urang rek jadi eta pemberian Allah teh rek dijadikeun anugerah atau rek dijadikeun istidraj. Salajengna mana deui lam yakun fi ajali ikhlasul amalin, sabab naon di zaman ajali, di zaman arwah moal aya keikhlasan dina amal, wala wujudu ahwalin, jeung teu aya ahwal tingkah, bal yakun hunaka illa mahdul ibdoli wa adimun nawali. Tetapi di zaman di arwah teh tadi pan aya di zaman arwah ye urang geus ibadah can Pak, geus boga kewajiban ibadah can, pan urang teh ye dina kitab Daqaiqul Akhbar. Walaupun misalkan banyak ulama menyebutkan hurafat lah, tapi sebagian NU aya nu make dalil nu aya dina kitab Daqaiqul Akhbar. Dijelaskan bahwa dalam kitab Daqaiqul Akhbar awal penciptaan manusia itu, jadi awal penciptaan semua makhluk itu kan diciptakannya asalnya dari nur Nabi Muhammad SAW, asalnya dari nur Jamalil lah, kemudian nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dari nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka dibuatlah semua makhluk. Jadi di alam arwah mah Pak, kita itu sama umurna, eueuh nu kolot, eueuh anu ngora, sabab diciptakeun bareng ku Gusti Allah. Ngan ku sabab cek Gusti teh ieu lamun langsung dikeluarkeun diturunkeun ka dunyana bareng, mana teu ieu alam dunya
pinuh matak dicicil ku Gusti teh. Borojol heula si anu, borojol si anu, maot si anu supaya seimbang. Jadi kita itu manusia ketika di alam arwah semuanya diciptakan bareng bebarengan, tidak ada yang tua, tidak ada yang muda. Nah, di alam arwah apakah sudah ada kewajiban kita untuk melaksanakan ibadah? Aya can, di alam arwah geus aya kewajiban ibadah can. Can. Matak di dia gitu, lam yakun fi ajali ikhlasul amal. Atau nalika di alam arwah urang nalika kudu ikhlas atau henteu. Di alam arwah dan can eta mah sabab alam penciptaan da jelema mah wajib ibadah teh nalika diturunkeun ka alam ya malah cek kajian pikir mah sejak dia balik ketika orok can aya kewajiban kudu ikhlas, kudu salat, kudu sajabana. Begitupun ketika di alam arwah. Tapi sok sanajan di alam arwah teh can aya kewajiban, can aya kudu salat, kudu puasa, kudu zakat, can aya kewajiban nalika ibadah nu bieu teh kudu ikhlas, tapi Allah geus nangtukeun geus mere katangtuan ka urang. Tah pamere teh lain ku sabab pagawean balikan deui kieu Pak. Gila ame ngarti. Ari jelema mah Pak tuh urang gaduh pagawe. Kita misalkan punya pekerja. Kita bisa menggaji pekerja apabila pekerja kita bekerja sesuai aturan, sesuai tupoksi, maka kurang dibere gaji heula atau gawe heula kakarak gaji. Sedangkan Allah geus mere ka urang, geus nangtukeun ka urang ieu bagian maneh mah anu sakieu di mana? Di alam ajali, alam padahal urang gawe can, ibadah can, salat can, puasa can, zakat can, ikhlas can, tapi geus ditangtukeun ku Gusti Allah. Tah Allah mah kitu. Teu butuh kana sebab, teu butuh kana gawe heula, geus digaji, geus dijamin ku Gusti Allah. Mangka di dieu mana bal yakun hunaka illa tu bal yakun tetapi lam yakun moal kabuktosan hunaka di eta alam ajali alam arwah illa mahdul ibdoli angin kamurnian fadol Allah subhanahu wa ta'ala wa adimun nawali jeung agung-agungna pemberian Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi Allah mah teu butuh sebab akibat, beda urang jeung jelema butuh sebab akibat. Jadi tadi diibaratkeun nalika urang ngagaji jelema maka jelema kudu gawe tapi Allah mah geus nangtukeun pamerekna ka urang di alam arwahmu lah, padahal urang di alam arwah can ibadah, can salat, can zakat, can puasa, can ikhlas, tapi geus ditangtukeun ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Ngajelaskeun terus ka dieu. Can dilu artinya alima waruh iadat Allah annal ibadah ing satuhune piro-piro hamba iku yatasawwafuna pada naon atuh mencari menelisik teh pa iku yatasawwafuna pada ende pada murih we gawe menelisik curang. Oh gitu pada ngintip-ngintip we. Iku yatasawwafuna pada ngintip-ngintip ya ibad ila duhuri sirril inayati maring dohire rahasia pertolongan. Faqala manghangan dikaya Allah ta'ala halema dukuri Allah
yahtasu bi rahmatihi may yasha yahtasu nang tuakan ya Allah bi rahmatihi kalawan rahmat Allah maning wong yasau kang karep ya Allah ing ieu man wa alima lan weruh ieu dat Allah annahu ing satuhune kalakuan lau khala lamun nyepiaken ya Allah hum ing ya ibad wa dzalika lan mangkono ya inayah lataroku mangka pada ninggal ya ibad al amala ing pada melan intibadan karena arah-arah tetegenan alal ajali ingatase alam ajali tapi pakola mangka ngandika Gusti Allah Ta'ala halema dukri Allah inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin inna rahmatallahi sanyanya rahmat Allah ta'iku qaribun barak minal muhsinina saking wong kang pada migawe kabagusan kabeh aslah dilalah halima Allah tahu annal ibadah yatasawwafuna ila duhuri sirril inayah bahwa manusia bahwa hamba selalu menelisik itu mencari tahu untuk mendapatkan rahasia pertolongan Allah. Faqala maka Allah berfirman yang tasubi rahmatihi may yasha hanya keputusan Allah atau Allah menentukan rahmatnya itu diberikan untuk orang-orang yang dikehendaki Allah Subhanahu wa ta'ala walima dan Allah pun tahu dan Allah pun paham annahu law khalahum wa dalika latarakul amala i'timadan alal ajal. Jadi ketika manusia tadi sedang mencari tahu rahasia Allah, pertolongan Allah kapan datangnya, kepada siapa datangnya, maka Allah tadi menjelaskan bahwa rahmat Allah itu diberikan kepada orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus kusabab tadi itu yahtasu bi rahmatihi may yasa tanpa kaid itu. Jadi segala bentuk pertolongan Allah yang ngatur kumaha Allah rek dibikeun ka saha wae kumaha Allah kabagian Allah dibikeunna kumaha Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu mutlak itu tanpa kaid. Jadi masih kene umum. Ketika Allah tadi berfirman mana ya'tazu bi rahmatihi may yasha bahwa Allah menentukan rahmatnya itu kepada orang-orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu di situ tanpa kaid. Sedangkan orang jelema Islam hambana Allah lain, makhluk Allah lain, batur oge nu kafir makhluk Allah lain. Berarti lamun gitu mah boga kemungkinan urang ge menang kabag ya anu kafir oge menang kabag ya sabab tadi dimutlakeun tadi jelaskeun jelema nu kumaha nu rek diberi rahmat Allah teh nu penting jelema rek alus rek goreng rek getol ibadah rek males ibadah nu penting di mana-mana Allah ngarepkeun si eta jelema menang rahmat maka rahmat Allah bakal datang ka eta jelema. Ketika ada firman Allah seperti itu maka timbul ka urang naon i'timadan alal ajali da ceuk tadi ge sagala rupa ge kumaha Allah bagya cilakana jelema teh kumaha lain kusabab amalna eta jelema wogah atuh kitu mah kudu ibadah da tadi ge kumaha
jadi urang getol ibadah jadi jaminan teu urang dina ayat pertama nalika urang getol ibadah misalkan dapat jaminan kita akan mendapatkan keridhaan Allah. Dapat jaminan tidak kita akan mendapat rahmat Allah. Henteu naon sababna? Sabab tadi ku Gusti Allah dimutlakeun tanpa kaid. Tah lamun Allah ngan ukur ngandika yahtasu bi rahmatihi mayyasa maka urang bakal naon Pak? Bakal ai kitu mah teu wegah kudu ibadah deh. Yang naon ibadah da kumaha Gusti yang naon salat da kumaha Gusti. Tapi kusabab Allah teh apal lamun jelema ngan saukur tadi maham ayat Al-Qur'an nu difirmankeun ku Gusti Allah yahtasu bi rahmatihi mayyasa tanpa kaid alima annal ibadah annahu law alima annahu law lahum wadalika latarakul amal ku sabab jelema tadi ngan ukur ningali kana firman Allah Subhanahu wa ta'ala latarakul amal maka jelema geus pasti ninggal pagawe ya ninggal amal ibadah tadi ge amal ibadat teu ngajamin kana bagya cilakana saeta jelema da bagya cilakana saeta jelema kumaha Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka teruskeun pakola mangka ngandika deui Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Ditaksis tadi mah ayatna ayat umum rek saha wae berhak menang rahmat Allah ditangtukeun ayeuna ditaksis ye nu rek menang rahmat Allah teh nu rek menang fadlna Allah teh nu rek menang kanugrahan Gusti Allah teh teu sakabeh jelema naon sababna tuh sabab inna rahmatallahi qaribum minal sabab rahmat Allah kasih sayang Allah deketna ka jelema anu migawe ka hade. Jadi lamun kitu sok sanajan urang teu boga jaminan kana bagiana urang teh kusabab amal urang tapi minimal urang geus naon Mbak geus berusaha da ceuk kaid nu nomor kadua mah rahmat Allah kasih sayang Allah teh dekeutna ka saha ka jelema nu migawe ka hadean ditahsis deui eta mah salajengna ilal masyiati ilal masyiati teka maring kang den karepakeun dening Allah yastanidu narima nyende opo kullu sain saban-saban perkara tapi wala tastanidu lan ora nyende opo hiya ieu masyiah ila sayin maring sawiji-wiji itulah rubbama dalla terkadang nuduhaken hum ing ya ibad apa al adabu tata krama ala tarki talabi ing atase ninggal muri itimadan karena arah-arah tetegenan ala qismatihi ing atase anduman Allah Subhanahu wa ta'ala wastaiqalan lan karena arah-arah nungkulaken bidikrihi kalawan dikir ing dat Allah an mas'alatihi tinimang saking kang den takon dening ieu si man panjek tadi bahwa sakabeh perkara nu terjadi
ka urang ayeuna teh eta teh geus aya katentuan Allah Subhanahu wa taala. Jadi KBG geus ditentukan ku Gusti Allah Subhanahu, jadi segala sesuatu itu telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ari urang mah kita itu seperti contoh tadi antara tuan dengan pekerja itu kan simbiosis mutualis, saling menguntung. Si bos butuh naon? Butuh jasa. Terus si pekerja butuh apa? Butuh uang. Jadi saling membutuhkan. Maka melakukan simbiosis mutualis, saling menguntungkan. Si bos untung. Sebab apa? Sebab pekerjaan yang tidak bisa dia kerjakan bisa dikerjakan oleh orang lain, oleh si pekerja. Dan si pekerja pun untung. Kenapa? Karena si pekerja butuh duit, butuh uang. Uang bisa dihasilkan dari pekerjaan pekerja tersebut. Tah ai jelema mah kitu, simbiosis mutualisme, saling ketergantungan. Ari Allah mah teh kitu. Jadi katangtuan Allah mah teu kitu. Ilal masyiati kana sakabeh mana kehendak Allah Subhanahu wa taala yastanidu kullu sayin. Jadi terhadap segala sesuatu bersandar atau bergantung pada semua kehendak Allah. Tapi wala tasdid wala tastanidu hiya ila sayin. Tapi kehendak Allah tidak bergantung pada segala sesuatu. Ari jelema mah tadi lamun tema bosna bos Udin, tuh pekerjana Ujang, Udin butuh Ujang butuh Udin, Udin butuh Ujang teh sabab butuh jasa. Nah, terus Ujang butuh Udin teh sabab butuh duit. Nah, tapi Allah mah teu kitu. Jadi orang butuh ka Gusti Allah, Allah mah teu butuh ka orang. Dah ketika kita rajin ibadah, getol salat, geus buku salat wajib, getol salat sunat, puasa sunat jeung sajabana, kira-kira Allah namah kamuliaan moal. Moal da Allah mah geus iya, kira-kira Allah namah keagungan moal. Moal da Allah mah geus agung. Lamun nu agung dibere keagungan tahsilul hasil pa mamnuun. Da Allah mah geus agung. Jadi orang rek getol, rek males keagungan Allah muaru bah da Allah mah maha agung. Dan sebaliknya ketika misalkan kita resep dosa maksiat nah keagungan Allah bisa turun mah Allah mah tetap agung. Da segala sesuatu butuh karena kehendak Allah, sedangkan kehendak Allah tidak butuh kepada segala sesuatu. Begini, rubbama dallahum adabu ala tarki talabi intimadan. Terkadang dalah nuduhkeun hum ka jelema naon al adabu adab ala tarki talabi kana ninggal menda intimadan ala kismatihi kusabab berpegang teguh bersandar terhadap apa? Terhadap pemberian Allah Subhanahu wa taala. Terkadang aya jelema naon Pak nu tara menta ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aya dina kitab Al-Wabilus Shayyib karya Imam Ibnu Qayyim. Dirinya ngajelaskan tentang pasal dikir, ngajelaskan tentang keutamaan dikir tibatan doa. Ayat dikir, ayat doa. Ayat dikir mah as-sana'u bijami'i kamali sifatihi, muji kusakabeh sifat kasampurnaan Gusti
urang la ilaha illallah aya mentana teh didinya aya mentana teh menta la ilaha illallah mah Pak aya deui doa aya disebut doa mah nyaeta as-su'al minal abdi ilal ma'bud mentana hamba ka Gusti Allah Subhanahu kieu Pak kita punya anak 2 urang teh boga budak 2 tadi nu hiji misalkan Udin nu kadua Ujang punten namut nami jadi yang pertama anak pertama siapa Udin yang kedua Ujang si Udin Pak si Udin itu sama orang tuanya jarang meminta tara barang menta tara menta duit tara menta jajan tara menta hayang dipangmelikeun anu saha si Udin si Udin mah gawe we nu penting ngawaro kanu jadi inung Ba sebab apa sebab si Udin sadar bahwa dia bisa tumbuh besar sampai sekarang itu karena jasa orang tua aya deui misalkan Ujang tuh dititah gawe mah daek gawe tah ka warung daek ka warung ditah macul daek macul ditah ngaji daek ngaji ditah berjamaah daek berjamaah ngeun dibalik kerajina si Ujang mah resep menta kira-kira Udin halus tuh Pak halus Ujang halus ngelamun dibandingkan antara Udin jeung Ujang halus mana halus Udin sabab naon sabab Udin mah iktiraf sadar diri manehna bisa hirup sagede gitu teh tapi kagede bisa naon teh kusabab jasa kok asa teu asa rek menta ka lot ayeuna urang kira-kira urang getol ibadah teh eta teh ti saha Pak naha kusabab memang urang kuat mampu getol atawa kusabab rahmat padolna Allah Subhanahu wa taala tadi oge urang bisa ibadah teh midi salatna rek wajibna sunnatna puasana sakabeh ibadah nu wajib jeung sunat urang bisa migawe teh naon kusabab padolna Allah Subhanahu eta teh pamasihan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala jadi lamun rek menta kulian ka Gusti teh era naon sababna da urang bisa ibadah teh ti Gusti Allah Subhanahu jadi ketika kita rajin ibadah itu rajin ibadah teh hasil kerja keras kita atau dari Allah jadi ketika kita rajin ibadah terus minta pahala minta gaji dari Gusti Allah kira-kira era atau Pak da urang bisa gawe bisa ibadah nanti ti Gusti Allah ger urang minta ka Gusti Allah mencek Gusti ari maneh pan sia teh bisa salat teh ku aing bisa salat teh ku maneh daek puasa teh mun ku aing cek Gusti matak cek di dieu rubbama dallahum adabu ala tarki talabi itimadan ala kismatihi terkadang kusabab jelema teh ngajaga adab ngajaga tata krama ka Gusti Allah maka tarki talab taramen tara ngadua hayang anu sababna itimadan ala kismatihi da geus dibagi ku Gusti Allah asa izin ka Gusti terek barang penta teh da urang ibadah teh eta teh kusabab aya padolna Gusti Allah Subhanahu wa taala maka balik deui tadi beda antara status dzikir jeung doa adzikru nu disebut dzikir mah sanaun alallahi azza wa jalla muji ka Gusti Allah Subhanahu
bijamili ausofi kana sakabeh sifat-sifat nu saraya di Gusti Allah Subhanahu. Sedangkan wa du'a'u soalul abdi hajatahu, sedangkan ari nu disebut doana menta na hamba kana pangabutuh pribadi nah barang penta. Jari ari dikir mah gawe we ibadah we, sedangkan ari doa mah barang penta. Sedangkan dina contoh tadi memang alus duanana udin alus terus ujang ge ngan lamun tadi dibandingkan ujang jeung udin alus kene udin sabab non sabab udin mah getol gawe tara barang penta, ari ujang mah getol gawe ngan resep barang penta, maka statusna alus kene ahli dikir. Maka cek di dieu lawan jangan musannif radhiyallahu anhu tes Ibnu Qayyim jadinya mansing sajalama sagola nunungkulkeun hu kaeta jelema naon dikri lawan Allah ieu hadis qudsi man sagolahu dikri an mas'alati ataituhu abdalu ma atos sailina. Sing lawan Allah sing sajelma nyibukeun dirina ku terus-terusan dikir ka kaula maka kaula ataituhu abdalu ma mana u'tasail, maka kaula bakal ngaleuwihkeun pamere tibatan pamere ka jelema nu resep menta. Ulah tingali papunten ahli dikir jeung ahli punten lain ngabandingkeun ahli dikir jeung ahli tinggalina ka beungharana beungharkeun ahli dikir atau ahli naon ahli doa. Contoh pangarsa abah kan sebutna ahli dikir. Cek ukuran urang beunghar teh urang misalkan getol ngadua kira-kira dibandingkan jeung urang beungharan mana naon sababna? Sabab tadi diibaratkeun ari dikir mah si udin teh tadi terus we gawe tara menta, jadi nalika mere ge ieu ku Gusti brek naon sababna? Ari doa mah pa urang ngajual amal urang. Ai dikir urang dikir gawe we kumaha Gusti mah Gusti teu langkung bade kitu bade kieu teu langkung Gusti beda deui jeung doa. Ai ngadua mah urang naon barter jeung Gusti tuh Allah teh geus kieu cek dina buku Padilahan Fadailul Amal di mana mah urang ngalaksanakeun kieu maka pahalana kieu cek Gusti heueuh ku aing diijabah ngeun ulang korteng heula tah memang bieu Padilahna kieu lho ngeun maneh teh dina waktu ngadoan teh loba ngalamuna loba riyana hayang kapujiku batur. Jadi pahala doa maneh teh. Jadi nalika urang dikir mah urang masrahkeun diri ka Gusti Allah. Jadi engke kumaha Gusti. Tapi nalika urang ngadoa, urang ngabarterkeun ibadah urang hayang dipahala, hayang dibere pahala, hayang diganjar ku Gusti Allah. Padahal lamun kurang dicukcruk urang bisa ibadah bisa ngadoa teh eta teh takdir Allah Subhanahu wa taala. Matak loba terkadang jelema tara ngadoa ieu geus we dikir. Naon sababna banding ku era da bisa dikir teh bisa ibadah teh ku Gusti Allah. Wastigholan tu jeung nungkulkeun bidikrihi ku elingna si eta jelema ka Gusti Allah an mas'alatihi tibatan ngutamakeun masalah kahirupanana si eta jelema. Jadi nalika urang ngadoa lain ingat ulah salah persepsi, jangan diartikan kita tidak atau enggak usah berdoa. Kudu ari ngadoa mah da parentah Allah Subhanahu ngan tadi ulah ngajual amal ka Gusti
Allah. Da urang bisa beramal teh eta teh takdir Allah Subhanahu wa taala. Sok we urang amal mah gawe terus-terusan pasrahkeun ka Gusti Allah. Matak dina doa ngatusan hadis dieu pancek dieu teh bahwa pamere Gusti ka ahli dikir pasti leuwih utama leuwih loba tibatan ka ahli doa. Matak nalika urang ngadoa mimitian heula kunaon ku muji Gusti Allah Subhanahu ulah langsung kieu Allahumma inna nas'aluka rizqan katsiran halalan thayyiban teu sopan gitu teh Pak. Ibarat kieu paminta duit anu sakieu kieu kurang mujilah Gusti Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Pujilah kurang ka Gusti Allah. Lain berarti urang non nyarupakeun Gusti Allah jeung makhluk dalam artian kudu dipuji jelema. Kana jelema biasana amun urang ieu menta ka jelema bari poporongos langsung menta kira-kira dibere moal. Moal paling ditalibak sia aku teh sopan gaing teh. Sing ecreg anu menta atuh ka urang teh puji heula naon. Bapak bangga, bapak menggetol ibadah kan begitu. Lawan jala, tak ka Gusti kayak gitu. Nali uka urang ngado ulah langsung urang menta. Tadi teh Allahumma inna nas'aluka rizqan katsiran halalan thayyiban. Urang menta di langsung menta eta tapi puji heula ku Gusti Allah Subhanahu maca alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin hamdan kasin hamdan naimin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi majid. Eta teh dalam rangka naon Pak? Dalam rangka ngarayu Gusti Allah. Jadi dina doa teh selipkeun heula di dikir. Jadi ulah boga pahaman bahwa urang ulah ngadoa tapi terus-terusan we di dikir lain gitu. Tapi dikir terus ngadoa terus ngeun nalika urang ngadoa ai ngadoa teh menta selipkeun heula dikir ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mantap nalika ngadoa geuning sok maca alhamdulillah heula sholawat heula nalika tungtung sarua ibarat kieu pangersa mah meni sae meni getol pan jelema teh lamun jelema lain berarti jelema urang ngagurkeun jeung jelema geus kitu geus dibere misalkan ya sama bisa barang menta teh ngarayu heula ka aing ya dibere kira-kira nganuhunkeun mal urang nganuhunkeun maka nalika ngadoa mimitian ku muji ka Gusti Allah terus sholawat ka Gusti Allah sholawat ka Kangjeng Nabi tungtungan oge ku muji ka Gusti Allah jeung sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta teh salah satu bentuk terima kasih maka tungtungan ku muji alhamdulillahi rabbil alamin. Tungtungan ibarat tadi urang nalika geus dibere nganuhun keun ai muji teh ulang geus dibere leos we ai sia bombong geus dibere mah geus leos we sia mah gitu. Jadi nalika urang ngadoa mimitian kunaon kudi dikir disebut dikir teh tadi as-sana'u mana alallahi bijami'i atau bijamili sifatihi nyata muji ka Gusti Allah ku sakabeh sifat kasampurnaan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi doa terus dikir terus urang mah ulah kedul ngado ulah kedul dikir tapi dikir kudu rajin ngadoake kudu rajin salah jeung namana innama yudakaru kadinya innama yudakaru may yajuju alaihi al-igfalu wa innama yunabbahu may yumkinu minhul ihmalu wallahu alam. Sakitu heula we ripuh aduh haus mana wallahu alam. Shalawat Allahumma salli ala nabiyil hasimi
wa ala alihi wa sallim taslima Allahumma